karena perkara anu wah tong boro pantar urang malaikat jibril ge tangah kabeh nabi kabeh rasul kabeh malaikat tangah karena nabi urang mah tangah ta inu dengan tangah kan nya kan? komo pantar urang Salawat ka iya teh ka umbulan. Sainina Jibril Mal Jibril kakak duruk cenaku cahaya ketika anjna maksakan anj diajak kejungjunan nyangan nga langkungan sidrotul muntaha hanya tuka satunyang beas dugi Ka cena anyuna Nusaki itu Agung nasaliirana kagunganjangjangju oh, sebera genep ratjangjang cena Malka Jibril dehmuncongok hijijang dikadunya ke teh alam dunya te, pinu kugojang Jibril teh kan genep rat jang Asya Allah tapi hari tamah waktu nga langkungan sidrotul muntaha hanya satu yang beas ka anku cahaya anu pohara hebat dugi kaut jasad anj nana

dipake ngaduruk kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalatu wasalam kuraja namrud dan sarang Nabi Ibrahim alaihissalatu wasalam jadi antara malaikat Jibril sarang Nabi Urang Sadayana teh ibarat kai kan anu dianggo ngaduruk Nabi Ibrahim kuraja Nah, sarang Nabi Ibrahim antara kai sarang Nabi Ibrahim. Lamun ningali karena kai kai hangus. Namun ningali karena Nabi Ibrahim Nabi Ibrahim utuh. Lihat, laras itu. kumaha jihad sisi kesamaan. Kio, sisi kesamaan teh lamun ningali karena kebiasaan gitu kan, kai, kan? Ia ia Allah subhanahu Wa Ta'ala ningaliken ta? Karangsadayana ningali kekarajanam runhu yaksikan harita ya. bahwa lamun ce kebiasaan anak dimanaiaaanku jelege lamun ka ningali kebiasaan anak kuatan pasti bakal hangus kan? bener. Ternyata ya kai hangus. Jadi kai ku Allah diposisikan sesuai jeng adat de, kebiasaan batas kemampuan kai eta. Kan? Tapi kangjeng Nabi Ibrahim Ali Salatu wassalam, ku Allah dikeluarkan tina kebiasaan kemampuan. De, kemampuhan naon uh, umum anu mana cek ummah jasad jelemalammun kekenaanku sene ya ser kayak gitu bisa hangus dikaluarkanku Allahtina ke kebiasaan ya kebiasaan jelemak kusaeta Kangcing Nabi Ibrahim diukan okay. jadi Allah subhanahuwa ta'ala mehan pelajarantina kisah Nabi Ibrahimiltina kajjan tenan Nabi Ibrahim nuqat dikondisikanku Allah jadi lamun ke urang ditingali kebiasaan anaktah gakai lamun gitu gan dek ningali kakawasaan Allah pengersa Allahigen Nabi Ibrahimaha Allah sene menang Allah sene boga sifat panas kusaha kok Allah sene bisa ngadu usaha ya Allahku Allah mah nabi Ibrahim Ayiti is ku Allah Allah, Allah. Po kita today malaikat Jibrillah Alih salat Was Dina kejadian waktu di Iro diraj kangngjeng malaikat Jibril Alaih salat Wasallam ia punya anggot contohku Allah subhanahu Wa Ta'ala bahwa malaikat Jibril ditetpkan dina kemampuuhan dan kabiasaan anjnanna dan walaupundahuhan Allah Shail kuduldahuhan Allah Malika Jibril teh banget kuatna banget kuat na gagah lagi banget Malikajibril dahuhan Allah tapi sayamur si tetap makhluk ayah batasan kemaempuhan lamun ningali kebiasaan anak malaikat kagungan kebiasaan jelemak kagungan kebiasaan jinin kagungan kebiasaan satu sararia boga kebiasaan makhluk naon baik makhluk eta boga kebiasaan itu kan anuku Allah diterapkan di masing-masing ciptaan nana, gitu kan? Ini kebiasaan malaikat Jibril, ta? Gitu kan? Anu sebat gagah perkasa, ternyata begitu, gitu kan. Ku Allah Subhanahu Wa Taala diuningakan, gitu ya? Ka umum diuningakan, kebiasaan anak. Malaikat Jibril salatu wassalam maka kebiasaan nana Mumbai aya makhluk nu ngalintasi karena sidrotul muntaha pasti bakal kadur kebiasaan kabia, harta malaikat sekalipun pasti bakal kadumu Ya ku Allah ditempatkan dina adatna malaika Jibril Al salat Wasallam nabi urang teka du dan artina dikaluar ke nabi orangrangtina kebiasaan kemampuhan mala malaikat Cibril Al salat Wasallam anku Allah didawukansdul ku banget gagah dan ngan barang ditingaliku orang barang ditinggali kurang, ya. Malaikat Jibril mantan anak-anak temampu karena ku Allah ditempatkan dina kebiasaan anak. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam gening Rasulullah mah masalah lebet -ah ngalangkungan sidratul muntaha karena Rasulullah ku Allah tu kalawan kakawasaan Allah kalawan pengersa Allah di kal luartina kebiasaan ya kebiasaan makhluk kemampuan makhluk kemampuan Malikat Jibril Alaih sala Waslam nah kuaha teh jungjunan urang tehasa gitu teh, teh. Allah kalawan kekawasaan Allah Kalawan pengersana Allah Kumaha cek akal Anu percaya karena Maha suci Allah Dan enteng-enteng saja Ya Enteng-enteng saja cek akal Nahun hesena Dan Mual ayah hesena ke Allah Upami Allah ngeresakin Kan, upami Allahingan Mal Jibrilmampuuhan apan Malika Jibril denganku Allah ditempatkandina nanana Di kebiasaan nana nabi uranging mampupanku Allah ta'ala kalawan kekawasaan Panggerana itu kan dikal keluararkantina kebiasaan kemampuan makhluk tuh. lamun berbicara naku Allah wamadalika Allahallah Aziz aya beratku Allah mah enteng-enteng saja ringan-ringan saja Ariku Allah mahdakkuaha daku Allah ta'ala ya Nah kedah ditanamkan pemikiran seperti dinanyiikapi perkara anukhawarik lil adat tunga bedah adat di para nabi di para rasul termasuk di para wali Ikan? karena khawari lil adat itu sanes kap pangkat nabi kap pangkat rassul wungkul terjadi teh tapi di parawali get terjadi ngaran naon karenamati Ari di para nabi di para rasullah namina mujizat jadi Iromirajsteh adalah mukjizat perkara anu ngabedah adat sing emun. anu isromi sanes ukurbedah adat keuhan man wungkul Iya Isra Miraj bedah adat kemampuan bangsa Jin. Iya Isra Miraj bedah adat kemampuan setan iblis anu gagah perkasa. Iya Isra Miraj bedah adat kemampuan malaikat. Sing emut, ya? Yeah. Ia Isra Miraj bedah adat kemampuan malaikat Jibril alaihi salatu wasalam. Bedakeun antara malaikat sareng malaikat Jibril karena kan teu sadayana malaikat dipasihan kemampuan seperti malaikat Jibril. Malaikat Jibril mah ku Allah dipaparinan kemampuan anjeunna panglima malaikat tertinggi. Jadi dipaparinan kemampuan Gain? kekuatan hatta dina kekuatan pengetahuan kan wawasan pengetahuanana anu uh, gitu kan anjing malaikat jibril alaihi sehingga teu aya satupun malaikat anu ditugaskan nguruskan masalah ilmu pengetahuan angin malaikat jibril alaihi salatu tapi ternyata dalam kekuatan berpikir, kekuatan pengetahuan pun hanya sampai sidrotul muntaha. Nembawi dawahan ulama sidrotul muntaha iya hiji alam anu jadi batas alati tantahi ilaiha ilmu emotkan Allah alati tantahi kan alati yantahi ilaiha ilmu kuli nabiyin mursal wa malakin muqaro anu mana cena sampai Kak batas ujung sidrotulmuntha elmu panemu Sakabeh nabi nu diutusku Allah oge Sakabeh malaikat anu dicakatkanku Allah kedudukan anak ke Allah nah Dugika mana batas pengetahuan anak, kemampuan anak, itu kan? Idrok ilmiah, iya. termasuk idrok kasfi, kasfiah. Ya. Hanya dugika batas sidrotul muntaha. Tina batas hidrotul muntaha, kaditu teka idrok. Deh. Teka tepi tahku pengetahuan, malaikat sadayanaku pengetahuan nabi pengethan rassul dengan bener bener gitu tapi gitu soteh nu diadatatkanku Allah kap para nabi sareng kappara mala ikat termasukkah malaikat Jibril Alih salat Was Adapun nabi urang geningnya lra tanpa aya nu ngarencangan tanpa ayah, ayah gaib dan dunianyamah dengan malaikat Jibril dipan centen kain dugi ka langit ketujuh dugi kasih Idrotul muntaha dengan seolah Siga malaikat Jibril anu langkung Uninga tibatan Nabi urang Sadayana dengan dugikan Nabi urang di dunianyamah diaroosken saabadah salat diababara tempat dimana salirana tepan duka Anak, adri duka Abdi itu te terang setiappan bari di Madinah di Madinahpan tempat keluarga nabi keluarga nabiti jihad rama sadareksaek naan di Madinah jungjunan tena tepan Helata, satu acan kemadian satu acan Ka mana deh uh, betlehem a Akqso gitu kan di mana helah satu angka gunung Turkina di mana di Madinah hela tapi nabi ngawanate Te la Adri kami te apa Dina tempat anu mana nabi ngangken tepal jadi dirinya ke Kurang bisa bisa ke siga-siga anu langkung terang teh saha malaikat jibril tapi ternyata di tempat di alam anu malaikat jibril ge terang ngerti kan nabi urang ngebelenyeng nyalira tanpa aya gaib kakara kanyahoan tidinya Gening pengetahuan Nabi Urang melewati batas pengetahuan kabeh malaikat hatta malaikat anuku Allah kan di kedudukan menguasai mengurus urusan ilmu pengetahuan. Duh, ya. Ayat di, keluar tina batas kemampuan. Jadi Nabi Urang mah mukjizat teh nu disebut khawarik lil adat teh lain ngabedah adat manusia wungkul tapi ngabedah adat kabeh makhluk termasuk ngabedah adat malaikat jibril Alaihi salatu wassalam baik dina kekuatan jasmani ruhanina maupun dina idrok ilmi ilmiyun yakni dina wawasan pengetahuan nana itu kan melintasi ya, melewati batas kemampuan malaikat jibril alaihi salatu wassalam oge sadaya para nabi sadaya para rasul oge sadaya para malaikat alaihi musallatu wassalam jadi lamun man aqwa fil alam saha makhluk nupang kuatna itu kan di alam semesta ieu Sayyuna Muhammad Man aamu alam saha makhluk nupang berilmuna di alam semesta Sayyuna Muhammad Shallm lain ukur aalmu lewih uninga ka Allah wungkul tapi oge ka alam nu diciptakanku Allah malaika jibril uninga ke alam anu sabat dasidratul muntaha dengan tapi nabi urang mah dipasihan uningku Allah karena alam anu kabeh makhluk the ayah anu terang jadi Ipa ilmu pengetahuan alam dengan ingat Ipail sing Di Ipa tuh makhluk ciptaan Allah anu palingguaai mu pengetahuan alam angingkang jeung Nabi Muhammad Shallallahu Aissalam mana Nu jadi dalil Iromiraj Iromiraj dan jadi urang sararia ngagungken karena Iromiraj de ngagungken karena perkara anu Wah wow, tomboro pantar urang malaika Jibril tan kabeh nabi kabeh rasul kabeh malaikatanga kanbi urang maht nyarengantanga nyakomo pantar urang kon urang mah ngaungkil teh henek ne bonken karrang suma Abdi teh jaban teh bisa nanya nanaan atuh mengejeng jaban-rajaban kom puting-puting kenya rippu tos gawe itu kan wajung kudu hulomuncit domba numuncit sapi itu gan jeng sabang sana gitu kan naan orang Islam ih Abdi mayiterek nemongken karre kar Abdi teh jantan umat mantenanana, Reus Terus abdi teh bangga gaduh nabi anu wala sadaya malaikat sadaya nabi sadar suka tangah karena keluhungan pangkat nah mujizat sadaya nabi sadaya rasul tak dugi karena mujizat nabi urang tak ayo khawarik lil adat makhluk tak ayo dugi karena khawarik nabi orang Nabi orang mah khorikun kho, imut khorikun li jamiil khawarik jadi Nabi orang mah khawarikul khawarik apaan malaikat Jibril tetes khawarik tina adat malaikat mah ini kan Nabi orang iya ngabedah karena khawarik Ha? anu kagunganwa pangkatwa aya di nabi kan ayaah howarik lil adat ayawarik lilwarik ayaah nggak bedah karena kebiasaan aya nggak bedah karena keluar biasaaan luar biasa nusajen ke di bedah deiku nabi urangsadayana sing ayakho khuwarik. hanya nabi urang Sayunawa Maulana Muhammad Shallallahu Alaihiallam muga muga ia kalimat manfaat ya muga-moga kalimat manfaat sing barokah kesaana yang Ayy maksad Maha yang ngebahas tehsadayana gitu kannganmu mungkin pemohalan ma orang mah ek nemong ke naun kar boga duit so kayaknya dipakai nyatek gitu kan kebejaan so, tatangga yah orang naun rajaban naun jaban teh rek nemong ke karus gitu Alhamdulillah Numawi ya Ku imam Busiri disurken karih dina ujung ngadongeken anjenan na anak kana issromi jungjunan kuma es ajaana bushro muayaol Islam inana Min lain ya tirukiromun hadimi maulaysalwaalemdain. <tipului> naon busro na teh aduh bina Gusti bina he kabeh umat Islam urang saddayana busrolan namaya al Islam urangsadayana bunga kejida <tipului> naon margina inna na Minal hadimi urangsaria boga panyaranean pitulung anu moal runtuh Lama da'a da'ina li ta'atihi Bi akramir akramal umami maula ya salli wa sallim Quan Allah habbib nah, jadi bungahta tatkala Allah subhanahu Wa ta'ala Grand mantenan nana ngajak ke urang saddayana gen sangkan urang iman terang kamantananana sangkan urang tiasa ngabdi kamantan sangkan urangkenging Rihona cintana dan sebagainya dugi ke surgana dugi Kaasa petepang Serang Aajna ngarahih kesalamtan kebangjian kemuliaan dunya je akhirat na abadi kusaha eta wasilah ngajak natebi Akromir Rusli kallayan dan pang mulia mulia nak sa'antero sadaya rasul, gitu kan? Semut, ya kanjeng kangjeng Nabi Muhammad Wasallam kuna akromal umami, itu kan? Sehingga orang sadaya he umat Islam urang ge jadi kacanak kuman tenanana kumargi mantenanana Ku Allah diselir jantan pang mulia, -mulia natisa antero rasul. Maka orang sararea kudu Orang diselir ku Allah. Jadi pang mulia, -mulia nak umat para rasul. Jadi pang mulia, -mulia nak umat rasul. Setiap rasul kagungan umat. Setiap umat gaduh darajat masing-masing. Ayat batas sadana. saha umat anupang di mulia kenana nyaeta umat rasul anupang di muliakenana Allah ta'ala dengan jadi urang te, te re. termasuk tina makna urang rajaban atau peringatanra rajna Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam jadi intina urang tehrekne monggen kares seana Alham belah syukuran uh, orang syukuran etas gitu kan askurus u teh ya. Alhamdulillah ku nabi di isroken, di mirajken, rasa bang ga naaknya urang sah anu ngaasa atau naaknya urang dengan Cek urang teh siapa dulu Noh dengan gitu kan? Nabinya gitu kan? Siapa dulu Noh Nabinya Rasulnya pemimpinnya gitu kan? Ketika Umat Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Dijungjung tinggi ku Allah ta'ala Ngalangkungan pangkat umat Rasul-rasul lain cuma jawaban anak, Siapa dulu Nabinya gitu kan? kayak bahasa gitukeningan ya ya ayaah iji kurangkali istri gelis ke pada mujiku itu cekndung teh siapa dulu nih mamanya kan kan gitu ayaah pemudaan Wah ganteng pinter gede kan segala bisa cek ba anak siapa dulu noh bapaknya gitu umatjungjunan Oke okay, gitu kungtumkhoiro umat Urijizat Linnas dawan Allah aranyantenya pang na umatnyadahuhan Allah dengan cinckara na naon karena siapa dulu noh nabinya gitu ngerunge orang teh mulud dan we jabat sebener nama urang tehrek mungkin orangrang teh siapa dulu noh nabinya eta muga-mugawe urang singga wujud jadi syafaat mantenan na ka urang Sadayana kassafaatan sehingga salat dunya salat akhirat Bagja dunya Bagja akhirat mulia dunya mulia akhirat diham Buddhadha segala dosa ditutupan KBib di ijabah kebedoa anuhae di munggu Allah kalayan syafaat na Rasulullah ser sal salamilah hadrattin Nabi Shallallah salam al-fatihah. Saki tunnu kabihatur, wassal maikum morahmatullah wabarakatuh.